Duaan yad'i yad'u ud'u jadi ud'u di dinya ulah bi makna menta tapi pengabdian. Dijawab ku Fatihah meme wa iyyaka nasta'in naon heula Bu? Iyyaka na'budu pengabdian heula atuh. Ieu mah menta gaji we macul acan. Teu gableg ka kenyos. Kada kulit beungeut teh nu kitu teh. Licik. Ai menta ka Allah nurulung ai pengabdian diluli-luli. Teh eta teh licik nu kitu teh. Man lacaka fahuwa laciku wa tuplika duburuhu. Jadi man lacaka sing saurang jelema nu licik fahuwa laciku maka kudu dilicikan deui. Sampurasun. Wilujeng sumping para wargi sadayana. Mangga urang sami-sami ngiringan nyakseni pintonan wayang golek nu pinuh ku piwuruk. Mugia tiasa manghibur sareng mawa berkah kanggo urang sadayana. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Nu ngawaler salam mugia paranjang yuswa arageng milik digampangkeun ibadahna, digampangkeun usahana, sing jadi jalmi anu kasurupan, sanes kasurupan ku dedemit, ku eyang-eyang, ku jurig jarian, cap tapi cing kasurupan ku rahmat sareng pitulungna Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalayan urang sadayana cing jadi jalmi anu babari maot Bu. Amin. Mending hese paeh mending babari maot Ibu. A'udzubillah. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Ehona dialitan Sep. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'id billahi minasy syaithanir rajim. Al-ayah. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman lam ya'mal bisunnati falaisa minni. Al-hadis. Para pini sepuh sadaya, kiai, ajengan, ustad ustadah, santriwan santriwati hormateun simkuring, Bapak Camat miwah stafna, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek anu sami eta ge hormateun simkuring, sesepuh ulama tingkat kacamatan, Bapak Kuwu miwah stafna, sesepuh ulama tingkat desa, Bapak RW, Bapak RT, tokoh pemuda, tokoh masyarakat miwah sadayana hormateun simkuring. Alhamdulillah wa syukrulillah dina wengi ieu kalayan kodrat irodatna Allah Subhanahu wa ta'ala. Simkuring tiasa ditepungkeun lawung mayunan panggung amprok jonghok mayunan balandongan. Taya kajabi sim kuring teh parantos heubeul pisan ninggal dina kalender aya acara di Cibeureum. Malah panayagan mah nanyakeun sareng abdi henteu. Cekeng henteu. Ieu mah duitna ku aing sorangan. Nyaeta kaharewosan ngalangkungan HP ti Ustad Ayub, Kiai Haji Drs. Ustad Ayub wayahna cenah Pak tong nyanak wayang cenah bapak teh nyalira we. Oh cing teh ai waktuna kosong aya eusi mah wayahna we pek kaleresan kosong. Margi da nya kitu sim kuring sareng Ayub teh mun dina sinetron mah jin jeung jun. Jun sim kuring jin teh nu tadi. Bayul jeung tuyul. Bayul na sim kuring tuyul na Ayub. Ai dina agama Islam mah ceuk dalang Kresna lan Arjuna teh parantos ngawangun lorok-lorok ning tunggal gini gitunggal rasana dinulu sejen rupana lir tangka tereup jeung keleuwih mungguh teu aya bedana ngan aya beda jeung beda deui. Tah tina beda ieu sakapeung jelema sok parasea. Numawi di dieu sim kuring paralun narutus gunung palias narajang alas ingis nubrag pasir lungkawing. Ciri sabumi cara sadesa Jawadah tutung biritna sacarana sacarana. Bilih aya cara nu kacanak ti desa, nu kabantun ti kampung, nu kajingjing ti pakemitan sim kuring, bilih teu sapuk sareng pemanahan urang dieu, mugia ngahapunten ka sim kuring, bade ngahapunten bade. Komo para kiai santri ajengan ustad ustadah bilih sim kuring ti juralit dina ilmu tajwid, rehe dina ilmu mantek, teu luyu dina ilmu mantuk, teu loyog dina sorob nahu jeung sajabana, muga tiasa ngahapunten. Da sim kuring mah pasehna dina basa Sunda. Puji sinareng syukur eta tetep kagungan Allah. Puji sinareng syukur kagungan Allah urang angge ti detik ka detik, ti menit ka menit, ti jam ka jam, ti poe ka poe, ti minggu ka minggu, ti bulan ka bulan, ti tahun ka tahun. Naon buruhna di mana urang ngange puji? Ai buruhna teh bakal nyumpingkeun rahmat anu disebarkeun ku jungjunan urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil. Tuh jadi lempeng. Ngan rata-rata dina basa Sunda ya kan deh. Rata-rata urang nyangakeun puji sinareng syukur ka Allah. Sedengkeun ceuk harti alhamdulillah. Ari sadayana puji eta kagungan kunaon dibikeun deui gableg ti mana? Asa bener deui. Rata-ratanya Pak. Urang nyangakeun puji ka Allah gitu. Ceuk Allah teh apa nu aing? Kartos. Sadayana puji kagungan utek tongo walang taga roh peti gogodongan sadayana tunggal makhlukna lain hinaeun tapi pujieun wong kakara kaurus sadaya alam tah. Bahasa Sunda kade Naon margina? Margi nu bakal ngaraketkeun kana rasa manusia lintang ti basana. Moal aya deui nu bakal apal kana basana lintang bangsana. Sok ibu papatahan ku basa Irian. Lano tak samalatu lak putane. Sulak pada talu pak kalau adu. Kartos teu Bu? Tuh da aing teh arti teu. Da eta mah ngarang jeung teu bisa dibalikan deui deui. Ngan ukur samot kade kada kadangu. Nepi mah kana hate henteu. Ayeuna di papatahan ku basa Arab marukana agama teh ti Arab meureun. Ek sia. Cenah ngalamun. Ti Allah kana hate. Garasa rasakeun. Ai manuk maraban anakna. Naon pangna maraban anakna? Nyaah. Ti Arab lain eta manuk. Dumeh meureun dumeh engke di alam kubur. Dumeh engke di alam kubur teh cenah aya nu nakon man rebuka ku bahasa naon tah? Saha nu nakon teh malaikat? Malaikat sanes? Malaikat. Tingali dina Quran pai papai aya nu nyaritakeun eta ceuk Quran yen malaikat urang Arab. Numawi keur naon disebut adil atau Allah teh rekep deng-deng papak sarua. Numawi di la ilaha di dinya katunggalanana teh eueuh angin Allah we hungkul. Nu mere jeung nu dibere, nu nulungan jeung nu ditulungan, nu dijadikeun jeung nu ngajadikeun, saha anjeunna wungkul. Ai anjeun teu boga naon-naon. La haula wala quwata illa billah aliyah. Di mana pangihna? Dina bismillah. Bi ismi lahi. Bi harapna harap jar nu ngajeerkeun. Bener kiai gitu? Oh bisi salah bejaan aing. Nginum. Tah rugina jadi kiai teh kieu cai ge herang we. Teu cara keur ngadalang handapeun gebog teh ranginang, wajit, cau. Bakakak, amplop ipis nu kieu mah. Ai dek ngahargakeun sieun ku katerangan. Jadi saha-saha nu ngajual meulikeun, saha-saha nu ngajual meulikeun ayat-ayat kami kana barang nu teu sapira maka langgeng di neraka salilana. Hek sia. Nu mawi upami aya kiai ngahargakeun dagor cukang irungna tuman. Na teu sieun ku katerangan anu bieu. Jadi saha-saha nu ngajual meulikeun ayat-ayat kami kana barang nu teu sapira langgeng di neraka sali nu matak tong nyapirakeun ka aing teh. Aduh. Alah, sawios digitukeun. Gitu. Jadi bi na teh harap na teh harap jar nu ngajeerkeun bi ismi. Ismi mudhof hartina panyaranean. Bi ismi lahi, lahi mudhof ilaih hartina nu nyarane. Ta ai urang nyaranekeun diri ka saha? Ka Allah. Make modal naon? Ti Allah keneh modalna teh. Nyaeta Ar-Rahmani tuh. Nyaahan deudeuhan welasan jeung ta eta nyaahan deudeuhan welasan asihan teh ngadengkek alhamdulillah teh. Sok. Bismillahirrahmani alhamdulillah Ar-Rahmani tuh. Mana barangna teh? Ayeuna urang nyaah barang bere ka batur. Tuluy batur teu mulang tarima ka urang, ceuk urang teh deui si kehed. Nepi ka nyaah ku aing teh mana ka aing mulang tarimana, mana Ar-Rahmanir Rahim paneuri. Nepi ka teu mulus eta. Atuh teu jadi raja di poe akhir lamun kitu. Sabab kaituna ge Malik yaumi nu ngarajaan di poe saha nu ngarajaan teh Bu? Nu ngarajaan di poe akhir teh saha Pak? Allah. Jadi di akhir jadi rajana teh ayeuna meureun Allah teh karek hancip teh teh. Awas siki ieu. SBY di Jakarta numpak bus turun di terminal Kuningan atau di terminal Bandung. Tukang beca moal nawaran ka SBY teh. Taksi moal nawaran sabab eta teh raja, da raja mah dipapang. Tah hasil tina Ar-Rahmanir Rahim, hasil tina nyaahan dedeuhan welasan asihan nepi ka mulus ti awal nepi ka akhir, anjeun teh bakal dipapak ku rupa-rupa kanikmatan, dikensa, ditukang, dihareup. Ceuk kiai mah widadari. Tapi sebalikna lamun gagal dina Ar-Rahmanir Rahim, lain dipapak sia teh dipepeg sebenarnya. Kartos tah kudu nyiki atuh. Ieu mah dina teori wungkul ngaji teh. Model ayeuna nu di luhur teh palinter teh teori wungkul ku. Ngareseblekna teh palalinter. Dina teori mah nu matak ieu nagara lamun dipimpin ku jelema nu pinter cilaka. Sabab ilmu ngancikna dina otak. Mun otak kaancikan ilmu urang bakal pinter, geus pinter bakal enteng, enteng usahana loba hasilna ngan gede dosana. Naon sabab? Sabab nu pinter mah usahana kanu bodoh. Da kanu pinter deui moal daekeun. Kartos hek sia. Mate boh agama, boh dina hukum konstitusi kabeh pinter wungkul dina teori. Dina agama pun kitu deui, loba katipu daya. Seseueurna dina agama teh di urang doktrinasi pragmatis, tidak berdasarkan empiris. Sia. Kumaha atuh cenah sangkan eta pinter teh lempeng barengan ku iman. Ai iman ngancikna dina ati, mun ati kaancikan iman urang bakal bener, geus bener bakal enteng, enteng ibadahna loba amalna. Jadi ayana ilmu jeung iman teh keur ngadalian hawa naf. Ai nafsu ngancikna dina akal jeung elingan, mun akal jeung elingan geus kancikan nafsu urang bakal salah, geus salah bakal enteng, enteng cilakana loba kahayangna. Bakal tega ngahalalkeun kana sagrupa cara. Matak sim kuring dititah asup kana politik abrig-abrigan teu sudi na ge. Naon jadi asup kana lingkaran setan. Sawios dikitukeun moal anu kasinggung Paduli tong boro kasinggung nepi ka TBC lain urusan aing. Kumaha cenah Pak Asep mun aya nu newak meungpeung lineuk aing tewak. Kudu kitu kiai wani. Tapi dina bener. Batur mah demo ngaruksak, anarkis kurang mah ngomong na ulah. Sabab naon? Sabab kedaulatan sapinuhna aya di tangan rakyat. Bebas mengemukakan pendapat. Sabab naon? Republik. Re itu kembali, publik itu umum, dari rakyat oleh rakyat untuk ayeuna dipake kabangharan maranehna tah si goblok teh. Iblis teh. Ka iblis cenah ngambek ka sim kuring, cek sim kuring teh aya si lain iblis lain. Lain tong ngambek goblok atuh. Padahal teh iblis teh lain bungklekan jelema, padahal teh gelar ngabangkang. Jadi sifatna tanu kayak urang guar. Soal khutbah nikah mah tadi terus ku Ayub. Sim kuring mah ngarukur ngadoa wungkul, da sakinah mawadah warohmah mah ayeuna eueur. Ieu mah panganten teh didoakeun cing mawadah sakinah warohmah eueur eta teh. Tah cing langgeng eta teh engke nepi ka aki-aki. Siling pika nyaah kitu teh siling pika cinta teh. Leres? Ieu mah ngan mudah-mudahan we ka Allah teh mudah-mudahan. Doa we nu rulung bari teu nepi. Melaksugan di tanah lamun dicebor mudah-mudahan buahna teh buah teuing. Padahal doa teh ngabutuhkeun gawe, doaan yad'i yad'u ud'u. Doaan yad'i yad'u ud'u, jadi ud'u di dinya ulah bi makna menta tapi pengabdian. Dijawab ku Fatihah meme wa iyyaka nasta'in naon heula Bu? Iya kana buduh pengabdian heula atuh. Ieu mah menta gaji we macul acan. Teu gableg ka kenyos. Kada kulit beungeut teh nu kitu teh. Licik. Ai menta ka Allah nu rulung, ai pengabdian diluli-luli. Teh eta teh licik nu kitu teh. Man lacaka fahuwa laciku wa tuplika duburuhu. Jadi man lacaka sing saurang jelema nu licik. Fahuwa laciku maka kudu dilicikan deui. Wa tuplika duburuhu jeung lamun teu beunang dilicikan tajong bobokongna hirup-hirup. Tah eta teh hadis lain, Quran lain, riwayat Bahrawi jampe ngurak. Nginum. Puguh da beuteung aing teh drem teh. Sugan bunghak wae datang ke Bandung. Tuh pan nepi kana hate, nepi teh kana hate. Pangna seuri ge nepi. Tah lamun nu seuri bersih hatena, sok tingali nu baeud. Leres? Tah lamun geus seuri sup ayat. Matak ayana wayang teh kitu cenah sareuri heula. Bos ayat ku Semar, ku si Cepot kitu. Wali teh baheula. Cenah sareuri heula. Sabab teh cenah seuri sakali bari ngeunah teh namahan umur 5 menit. Nu mah we upami palai panjang umur pek seuseurian deh ti mimiti nyaring nepi ka sore seuseurian ulah heureun-heureun. Cing nyiki dina agama teh. Tingali deui dina siki, jero siki aya naon? Aya mata ho. Bisanya jadi siki nu naon? Siki nu kumaha nu jadi teh? Nu kolot nu ngora? Dah eta. Dan di urang mendoktrinasi pragmatis teh assalamualaikum jadi punten gitu sok. Tok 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 kana panto teh assalamualaikum. Eueuh nu nemalan da eueuh jelemana. Beuki tarik. Assalamualaikum. Padahal doa teh. Malah wajib ngajawabna ge. Ayeuna eueuh nu nemalan mubadir. Innal mubadirina kanu ihwanas sayatin. Sanyana nu geus ngamubadirkeun kana eta perkara jelas barayana setan. Hek sia. Pek-prekan we. Urang heuh jelema urang dipek-prekan ku hukum. Tapi aya nu dipek-prekan ku hukum nih. Heuh nu ngaji loba boh dina TV, dina ceramah-ceramah kieu anger we korupsi mah noyod. Ditungtun ngelel teu ditungtun ngelel. Naon nu kitu? Anjing. Tah Allah teh teu beda ti urang ayeuna nyarekanana teh si anjing teu beda kitu. Ditungtun ngelel teu ditungtun ngelel. Ngan urang mah urang Sunda bubuhan disaring entong ku anjing atau ku anyir. Aya ayatna mah. Anjir mah. Pak Anjir teh teh Pak Anjir. Kum. Jadi bejaan. Hei nu disimut teh kitu maksudna mah. Da ayeuna mah loba disimutan atuh. Hayang jadi pejabat disimutan ku omongan kuring dek melaan rakyat, dek nepikeun aspirasi rakyat. Padahal geus gek mah ka itu teh jadi bangsat. Babaligoh we pagede-gede. Daek datang ke kampung-kampung arangeh-arengeh ngajak seuri, ngadak-ngadak bager sakedeung. Ai geus gek dina kursi ngadon culang cileung neangan palingeun. Da orientasina kana kakawasaan, kana kadudukan, lain dek jadi media. Bongan saha, bongan bangkong. Kacai teu dimanikeun bongan hirup bararohong pasini teu dijadikeun. Bangkong dikongkorong kujang kacai ngajingjing cemeti bongan hirup loba ngabokong ti tukang kana jangji teu bisa nepati. Nah Pak Asep wanian-wanian teuing anana sarua manehna bakal paeh kuring bakal modar. Sabab di hadapan Allah mah sarua rekep dengdeng papak saru. Sok engke layon SBY di mana maot dagangkeun ka unggal pasar aya nu meuli moal. Tabandingkeun hargaan mana jeung bangke teri lauk nu pangleutikna. Wayo. Nepi ka dipake sombong kepangkatan. Pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiwegah eta kabeh helas tuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan kanu kawasa. Teraskeun Bu. Sawios dugi ka subuh. Podarane aing atuh. Aduh. Ngeunah teh nyiksa batur nya. Aduh. Gitu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aya nu maot teh ibu ungkul nih nya. Aya pasaran ge digotong di jalan yo innalillahi rajiun. Padahal pasaran mah dek diomean da ruksak. Padahal innalillahi henteu innalillaha, henteu innalillahu. Alif lamna beda tuh teh. Mode alhamdulillahi, bismillahi, tuh innalillahi. Innalillahi mah bu, hi mah kana gawe ka ituna teh. Mode alhamdulillahi alif lamna teh alif lam al istighroh teh jinsun kuliyun tahtahu aprodun kasirun, jenis hiji ngurung ka sakabeh, jadi sakabeh teh sadayana, sadayana puji gitu. Beda deui jeung aloha, innaloha wa malaikatahu yusholluna ala, tuh tah eta mah karobuna tuduhna. Saha robuna teh pangurus. Saha pangurus teh Rohman, Rohim, Jabar, Kohar, Malik, Kudus, Latif, Bumi, Cai, Angin, Seuneu eta reng-rengan kepengurusan. Tah eta nu raeng maca solayat, solawat mah. Ngadaroa doana naon? Allahumma. Allahu tah mah alif lam na alif lam alil milki, alif lam makrifat, tuduh kana kecap kagungan. Ah cenah lieur Pak Asep cenah. Apan Ar-Rahman teh Allah. Sumuhun. Ar-Rahman teh Allah, Ibu. Geus sok ngaji bahasa Sunda we. Ari Ar-Rahman teh Allah. Mangga Bu. Mung Allah sanes Ar-Rahman. Tah kitu. Lieur teh Bu. Lieur. Tah ari agama mah lain keur nu lieur. Tapi keur nu mik. Nah, cenah Pak Asep pan Ar-Rahman teh Allah. Leres, Ar-Rahman teh Allah, mung Allah sanes Ar-Rahman. Palai ka hartos? Dupi ceuli naon? Ngahulang ieu teh, ngahulang teh mikir atawa nunutan? Hebatnya tauhid, hebat. Ar-Rahman teh Allah, mung Allah sanes Ar-Rahman. Kuring nanyakeun ai ceuli naon? Cepil mah lemesna. Bahasa Sunda na eta dina cepil ibu aya sireum. Dina ceuli abdi oge aya sireum. Tuh ngomong bahasa Sunda mah. Wartosan tong. Ceuli teh ngaran. Naon cenah? Ngaran anu mana? Ngaran ieu tah. Tah ieu ngaranna naon? Berarti ceuli teh naon? Ngaran mana? Tah ieu ceuli saha? Ceuli Asep. Leres ceuli mah ceuli Asep, ngan Asep lain ceuli. Kartos. Sim kuring keur lempang. Aya nu nyalukan ceuli ka dieu, berengbang teh ceulina teh nyamperkeun. Kitu henteu? Kumaha lamun Pasep ka dieu nyamperkeun jeung ceulina. Oh, gitu. Jadi dicakup ku la ilaha Rahman Rahim Jabar kabeh kacakup ku la ilaha. Lamun ibu aya nu naroskeun di mana ibu, janela ibu, panto ibu, WC ibu, da moal kitu nanyakeun teh imah we. Tadi imah teh pinuh ku rupa-rupa ngaran, kaso-kaso, kenteng, tihang, tong dipapai kabeh. Diwakilan ku im, ta Allah teh ngawakilan ti sakabeh jenengan. La ilaha sia. Lieur teh ta ayeuna. Tah kitu. Nginum. Kartos. Jadi Rahman Rahim kepengurusanana teh. Pamit teu aya eta. Pami Allahu mah tuduh kana kecap kagungan. Allahu Akbar, Allah nu kagungan kaagungan. Allahu nurun, Allah nu kagungan cahaya. Kade bisi Allah teh cahaya ulah. Teu make kagungan teh teh. Allah teh cahaya engke akibatna kumaha mikir ponok dumeh Allah teh cahaya jadi dikir oge la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha burinyai tah panggih jeung Allah. Nah aing ge tidak goreng burinyai gitu. Tapi ulah salah danya bray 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 tanda-tanda keagungan Allah bakal katingali ku ibu. Sireum bisa hirup mana pejitna kumaha pejitna eta tanda-tanda keagungan saha bu. Bakal kapapai engke. Teraskeun. Numawi tong bohong ibu. Malah haola jadi nekad. Hartina teh. Nu mabok geuning Pak. Bari nginum teu ngeunah euy aing kaseredkeun tuh ku si goblok. Tingalikeun peuting engke dina band ku aing mah dikadek aing malah haola we anjing eta lah haola. Lah haola dibawa mabok. Lah haola dipake nekad. Mun jauh eta bangsa urang. Duh. Malah beh dieuna tega ngabom batur jadi teroris leres. Naudzubillah summa naudzubillah. Al Islamu mang salama muslimun nabilisanihi wa yadi. Ari umat Islam teh anu sok saling salametkeun jeung papada baturna ku lisanna jeung ku leungeunna. Urus heula diri sorangan tong kamikiran batur. Cenah pan urang teh cenah ibadah maehan Yahudi teh tah sifat Yahudi anu aya dina wujud anjeun geura pek paehan. Urang singkatkeun. Bilih lami teuing da beuki peuting mah sok tarapit Bu. Seperti sim kuring tadi dina mukodimah. Fa idza qarrata Qur'anna fasna'id billahi minasyaitonir rajim. Tugas teh Bu maca ta'ud teh. Perintah saacana maca Quran teh pek salindungkeun heula awak maneh ka Allah tina pirang-pirang godaan setan nu di jadi we kecap atawa jadi kalimah auzubillahi minasyaitonir. Ari a'udzu teh asal tina kecap a wau da. Naon margina margina harokatil wau ilal aini jadi harakatna wau tukerkeun kana ain pasoropa maka surup audu ay akbiru hartina kedewasaan. Matak siki nu bakal jadi teh anu nu kolot nu dewasa. Dewasa elmuna, dewasa jiwana, dewasa sagala rupana. Malah beuh dituna kajerokeun tong sakedik. Kajerokeun sanggup mikirna moal suudon. Abdi nyalindung ka Allah tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat eta ceuk taud. Leres? Saha Bu nu dilaknat teh sok jawab keun moal dibui sok rek salah bener oge. Nu dilaknat teh saha? Setan. Ku saha? Iraha. Jadi kuring mah nanyakeun teh iraha. Baheula. Jadi dilaknatna teh baheula. Ari ayeuna eta setan dilaknat keneh teu? Bu, dilaknat keneh teu? Dilaknat. Jika tah jadi kapanggih lain urang wungkul loba nu teu mikir nepi ka inya teh. Jadi we ngacapruk ka itu teh. Adam keur ngajepepeng, hei para malaikat sujud tak ka Adam, berat sarerea sujud ka Adam. Para malaikat aya hiji nu henteu saha? Encan malaikat. Iblis mapan gelar malaikat nu hiji teu sujud, ditegor ablasa ngebangkang bedegong gitu. Hiji tah. Jadi kuring nanyakeun ari ayeuna dilaknat keneh henteu eta setan ku Allah? Bu, ai setan kengeng saha? Ke ya Allah ngalaknat tepi ka ayeuna, naha Allah dendam? Ai setan menang saha? Atuh geus eueuhkeun erek dilaknat wae mah. Bayangkeun lamun setan teu sujud anjeun moal normal. Lamun setan milu sujud anjeun moal normal. Rasakeun, balikeun, ulah mitos. Ieu mah nu dianggapnya teh dunia fantasi sinetron. Ayeuna rajo sinetron si Elisa disiksa nepi ka mewel, padahal si Elisa mah beunghar kikituan teh. Dunia fantasi nu dianggapnya teh lamunan tulul amal teh panjang lamunan. Sok rasakeun ku ibu wujud can bisa naon-naon. Tuluy malaikat sararujud awas denge ame rasa. Tuluy rasakeun dina diri urang aya nu teu sujud gersok ngan ngagoda we hayang ngagubrakeun ka urang teh. Naon? Nap? Tapi lamun eueuh si eta moal normal anjeun. Karasa teu? Tah nu dicaritakeun ku Quran teh sia. Ieu mah ngalamun terus atuh. Cek dalang. Ulah nuduh kanu jauh, ulah nyawang kanu anggang. Nu caket gera raketan, nu deket gera deuheusan, moal jauh tina wujud, moal anggang tina awak. Aya naon jeung aya saha dina wujud urang, gera perak, gera pangihan, cirina satangtung diri, man arofa nafsa. Sing saha jelema nu geus nyaho ka dirina, nyaho ka Gustina. Di mana manusia geus nyaho ka Gustina bakal boga rasa bodoh hirupna, lain bodoh teu bisa maca jeung nulis, tapi teu umaku. Sadayana oge bi kudratillah, bi iradatillah, bi idnillah, bi fadlillah, bi aunillah, bi hikmatillah, bi mujizatillah, wa bi rahmatika ya arhama. Tuh bi mana nusiana? Hek sia. Mun di araraku, mun di asa pangbenerna geuning. Nu ego ku dalil. Nu matak sungut kaput. Ieu mah engke cenah di alam kubur dan bakal ngajawab teh leungeun da sungut mah dikaput. Lain engke ayeuna. Kaput ieu lamai teh ibu ku lapad-lapad jalalah. Dikir fadkurullaha dikron kasiro. Kartos? Jawab ku leungeun. Iraha di alam kubur pasep ayeuna. Ai itu hotel jalan eta meunang nu buntung. Jawaban leungeun. Ai nu nemok ngocoblak teu Bu? Ieu keusik disodok. Ditaplokeun kadinya. Gitu teu? Ieu we nu coblak maleungeun jadi we imah. Bisa maraban anak pamajikanana tuh. Khairunas anfa'uhum li, jadi panghadena jelema nu aya gunana keur balare. Tah heuk jawab ku ibu. Ieu mah engke engke we. Engke mah kumaha engke we kumaha anjeunna tuh. Tong aya kahayang sia mah. Ulah aya kampung. Seperti kieu indung jok. Indung keur lanjang, bapak keur bujang. Bapak emut teu kapungkur. Pak emut teu. Sok eta mah dibui. Ieu mah urang heureuy we eusina mah. Indung keur lanjang, bapak keur bujang, baheula bapak emut teu? Teu. Tah waktu harita keur teu emut palai tuang teu? Hanaang teu? Teu nya. Geuning eta inget. Tah ibu bapak teh harita teh keur aya di alam kalanggengan. Nikmat leres geuning eta inget sia teh. Ieu mah alam langgeng, alam baka, bari teu nyaho barangna. Ibu uninga alam baka, alam nu teu kaselang-selang. Alam nirwana, alam asal poe panjang negara tunjung sampurna, alam nu teu kaselang-selang. Ai beurang kaselang teu? Kaselang ku? Ai peuting kaselang teu? Ai beurang peuting? Tah langgeng teh eta. Sia mah kojor kitu. Balik deui we ka inya. Kabeh baralik deui, ngageblek deui kana mahana. Ieu cai Bu, kumaha warnana? Atawa bisi eta mah nyieun cikopi. Nu lekoh teh make susu. Jadi kopi su canak sagelas ke tengah laut. Bahekeun, heuk teangan deui panggih moal. Naon sabab teu panggih? Sabab ngageblek jeung maha cai. Pada aya. Kartos mikalinglung gitu kumaha. Nya da dalang nu manggihkeun nu kitu mah. Sabab kiai santri mah ti hilir mah paina. Ngan kade loba aliran di dituna bisi bengkok kana aliran itu, aliran ieu. Ai dalang mah ti ditu tina sirah cai ka itu tah marilung ke ka dieu kabeh. Ngamuara we di laut ngageblek deui we. Jadi back to basic, kembali ke semula. Gitu. Innalillahi teh. Mun ceuk urang Sunda mah muncang labuh kapuhu. Mun ceuk falsafah Yunani kuno mah ex nihilo nihil fit. Lamun ceuk bahasa Arab beureun makanna ala makani. Mun ceuk si tukul mah kembali ke lab. Nah, kembali karena Quran jeung sunah ro. Tah kitu. Ieu mah noyod we. Kadang-kadang salat dikeureuyeih tapi dijabah doa henteu, seueur nu kitu. Seueur. Naon panyakitna nya da teu dewasa. Bubudakeun keneh geura kurang papai. Tugas salat kumaha? Aqimus salat, adegkeun salat, gitu. Urang syariatkeun nya. Batur mah tunggeus ngadeg-ngadegkeun tower. Leres? Sanggeusna tower diadegkeun, ibu kagungan putra di Jakarta cukup mencet nomor. Nyai cager di Jakarta. Sae mah usum naon nyai di Jakarta? Usum demo. Cing nyai bawa ka demo mama hayang pais demo. Tuh. Ai tadi Ustad Ayub mah nyaritakeun negatifna, ieu mah positifna. Nu deukeut aya nu jauh dideukeutkeun, nu hese digampang, ku ayana salat, ku ayana diadegkeun. Nah cenah ai tower geus ngadeg tapi HP teu nyambung keneh, can dicas meureun. Taradek ngaji meureun ibu ka ajengan ka kiai teh pewaris nabi. Hek sia. Teu nyambung keneh cenah Pak Asep ieu teh HP teh. Eueuh pulsaan meureun tara jakat meureun sia teh. Teu nyambung keneh cenah Pak Asep, alah HP na digadekeun. Ta eta nu leuwih ruksak mah daek salat ngagadekeun salat, ngagadekeun ibadah kana pangabutuh. Hek sia. Mana ikhlas ibu? Hebatnya agama, hebatnya bu. Ieu mah derejo pindah ke Kristen si koplok. Da eta teu ngarti atuh da. Teu nepi ka siki. Karunya ibu dina doa we wungku bari jeung basa Arab bari teu nyaho hartina teu nyaho sunahna dek nyambung kumaha kana hate nguseup sisi leuweung kieu ti isuk jedur sampai ka sore jeger euweuh nu nyangut hiji-hiji acan pan jadi suudon ka Allah suudonna teh nah ya Allah lauk mah tuh maung-maung cenah ka dieu kurunyung teh maung dah hayang nginum meureun nya ngagilisir ka manehna ya Allah da abdi mah banyol. Ti Cibeureum de ka Lur Agung can aya kanaraan baheula mah ya Allah duh awas nu heueuh we da geus pinter maca Quran teh tapi teu nyaho hartina ya Allah lekoh teh abdi bade ka Lur Agung itu pihujaneun pikamendung gitu ya Allah abdi saacan nepi ka Lur Agung mah ulah waka diturunkeun ya Allah. Fatihah 7 balikan percaya ada kana doa ini teh teuneung ku percaya mana teuneung ai pelbah kiara domba geretek teh hujan kawas menang nyicikeun manehna sinut-nut teh di saung bari kukulutus nah eta Allah nepi ka teu apal Lur Agung acan. Seueur geus sok dina agama nu suudon gitu leres tak akibatna teh kata apa siki teh ya. Geura sok ibu abdi nyalindung ka Allah tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat. Udin dagang bonteng talaah ku emutan ibu saha tanu dagang bonteng teh Udin tuh pentingna jalan cerita teh Udin dagang bonteng tak ieu unggulna sastra tah Udin dagang bonteng bray dina kepala ibu teh jo katempo jelema ngaranna Udin keur dagang tah kitu. Ewon meuli ka Udin sakilo saha tanu meuli ku ewon eta nu sakilo dirujak tuluy dihakan sangeusna ewon ngahakan rujak bonteng ewon nyeri beuteung muntaber alatan Rujak bon nyalahkeun teu ka Udin. Henteu da Udin mah dagang. Kartos setan iblis dipasihan modal ku Allah keur ngagoda manusia. Naon? Kidib kitman biladah hianat. Kidib kitman biladah hianat. Nafsuna amarah lawamah syapiah mulhamah. Kadieuna syirik pidik jahil kaniaya iren panasten dudupak lurumpak ngupat simuat ujug ria takabur nyaci maki siksik melik teu kaopan teu payaan cap jahe buntut kasiran merege hese koret. Hak saha tah? Hak ib. Ari ibu manusia kagungan hak, ai hak manusia ti dituna sidik tableg amanah pato nafsuna mutmainah mutmainah rodiah mardiah kamilah. Kadieuna nyaahan dedeuhan walasan asihan daek nulung kanu butuh daek nalang kanu susah ngajahit kanu titileum ngahudangkeun kanu labuh mere kanu daek nyaangan kanu poekeun. Eta hak saha? Tah ari hak ibu diantep ai ieu setan nawarkeun syirik ku ibu dicaplok. Saha nu dilaknat teh? Cing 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 telaah. Setan teh ngagoda ka ibu nawiskeun syirik pidik ngewaan ku ibu dicaplok. Jadi saha nu dilaknat teh? Ustad. Ustad teh ngalamun tengah peuting. Wah, Quran tamat. Ustad Ayub gimana? Gebeg gue sabab dina memori na dina ingetan Ayub da muih di teh Pak. Memori teh kitu eta. Nu matak urang di ka Arab kudu tawaf teh. Sabab lamun eueuh nu muih da moal harirup araranjeun teh moal bumi muih. Bari ngurilingan panon poe. Tadi dia ge otak teh kitu we inget ka anu ka anu tuluy ku urang teh direm sahiji nih inget blot cicing teh rekaman teh. Tah terus muter inget nu dilaknat setan. Padahal setan teh nyanak laknat kagungan Allah. Kangge naon? Da kaituna ge ila. Ai setan ngagodana ibu atas nama saha? Ya Allah, abdi rek ngagoda anak putu Adam diidinan teu. Jadi atas nama saha ngagoda teh? Dek kuat kumaha anjeun atas nama Allah teh? Ngan kasieun setan, kasieun iblis dangukeun ila angin ka jalma anu iman jeung amal soleh ka anjeun abdi moal mampu. Kartos tah bayangkeun lamun eueuh si eta da moal normal deui. Tah urang teh kari ngatur di dieu lamun aya syirik pidik ngewaan teh kade kuring bakal kalaknat ieu. Geura ceuk tatangga tong boro pangeran tatangga ngalaknat tong ulin jeung jelema eta naon jablay. Kalaknat teu Pak? Nek ya tajauhkeun tina laknat-laknat eta abdi nyalindung ka Allah ya Allah tina pirang-pirang godaan setan. Godaan anak anu ngalantarankeun dilaknat jauhan. Tah eta pikiran dewasa teh Pak. Ieu mah aya aturan geus aki-aki tapi bubudakeun keneh. Aya budak keneh tapi geus koloteun geus dewasa model nu dipasantrenkeun. Leres? Tah ayu budak keneh si keneh da sim kuring mah nyaho budakna jeung nongtot bool jeung ah. Tapi ayeuna geus koloteun dina agama kolot dina elmuna. Ieu mah geus aki-aki geura bororaah malah ngadenge nu adan teh. Tah euy nu ngadu manuk cenah geus disada deui. Punten tina sagarupiha kalepatannya Bu, Pak, hapunten ka sadayana nya. Bersihkeun manah sadayana qad aflaha man tazakkaha. Jadi hak didinya domirna kana hate jadi bagja pisan keur jalma anu geus ngabersihkeun hatena. Amin ya Allah ya Rabbal. Sakitu ti sim kuring wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun parantos ngiring nyaksian pintonan wayang golek wengi ieu. Mugia sadayana tiasa kataji ngahibur sareng nyandak hikmahna.